Mimiti aing keur nyekel dot kita minum susu supaya sehat. Kamari aing dibere vitamin supaya ulah cacingan. Ieu di kadang Cibeas kieu ieu mah warna camplang-camplang hauk. Tapi ngeunah sih amis. Geus lah nikmatkeun bae lah. Eta si boncos perasa aing munggul poe ngedot bae. Tangkeun kitu koeng. Jos. Perasa aing dia koeng di dileuna gol poe ngedot bae ngedot. Naon sih dia hayang tah? Haram najis aing. Nih dia kieu ge dia vitamin supaya ulah begeng gos dia nya kuru kunyeng. Dagingan deh. Nya hirup di dia. Ah dia body shaming dia tak kadoang kitu dia. Tangan body shaming dia. Tanu ngaina fisik. Mundak warita mah body shaming cenah. Eta mah arana body shaming dia. Body shaming mah tuh anak teh ati. Eta masih eming goblok dia. Aing mending kan si ayang mama ya aing hambur jeung dia mah cos. Yang, kenan deh yang. Kadeleuna aing kenaon ku dia. Kabeneran ai dia. Alakeun jamu ge aing jaing metis. Ih, yang. Dia nyiram tah. Jepra saya mah poin jadi kumaha. Cuma ngari cekeleungeun doang. Saha nu nyiram? Tadi hayang metis. Anu hayang metis mah lain anu nyiram bae. Nini ge mun hayang metis atuh metis. Sugan aing mah dia nyiram gitu yang. Enggeus karak jambu doang ye. Jalakeun ku aing yang. Ulah kebel-kebel. Siap baby. Anu lobanya. Ih si Utem ti kamari unggal nak dititah leungit ti balik-balik. Haream geus eta. Kudu diilikan we nu diilikan moal balik tong orang setan. Ulis. Naon? Neng Ulis. Semenjak kenal jeung Neng Ulis, bawaanna aki wong mah yang belajar. Belajar naon? Belajar jadi nu terbaik jeung Neng Ulis. Emang nu terbaik dong kumaha? Atuh kitu, pokona mah jadi nu terbaik pokona mah. Atuh kitu kumaha nu jelas atuh. Intina mah aki wong mah bogoh jasa ka Neng Ulis. Ih, bener aki wong bogoh ka Ulis. Bener lah. Daek teu Neng Ulis jadi kabogoh ka aki wong. Nembak kitu amat eta. Ih, kumahanya? Kami bisi cara kanan. Bobogohan kumaha kami. Atuh ulah bebeja ka emak lah. Cukup kurang banu nyaho jeung nu di luhur tuh. Pan dia nyaho aing di luhur. Si Batman. Ira ada di luhur. Atuh sampe medar dia diuk di dinya ge. Aing mah geus di luhur. Berarti dia tadi ngadengekeun kami ngobrol burungnya. Ngadenge lah. Belajar menjadi anu terbaik. Si goblok tadi burung ngadengekeun aing satanya. Tuh isin aing ieu mah. Ari dia kenalan kita di luhur. Tenangan jambu aing mah di luhur. Aduh nembak pikan. Dan karu ditarima kaganggu ku aing. Ulah ae si Kiwong mah. Emang kunaon? Bujalna nongtot. Dia sana nongtot tah. Deuleuh ku dia bojal aing sakieu bagus nongtot di mana? Deuleuh ku dia tah. Naon bujal dia goreng amat, Wong. Coba bujal dia bagus bante. Tuh bagus lah bujal aing mah. Tah. Dah bujal doang asbak Firaun ge dia bangga dia lekom kitu heuliangan tadi mah. Geus ulah masinikeun bujal. Kabeneran aya ka Utem jeung Aki Wong.
Ulis sekalian arek pamit. Pamit ke mana? Aing halal barengan. Pamit ke mana? Arek berangkat di ke Arab. Keke. Namun Ulis ke Arab terus aki wong kumaha? Atun teu kumaha wong. Kabogoh dia lain. Jangankan diterima, dijawaban ge henteu. Makana eta sama meh lempang ku aing dipasikeun heula jawabanna. Kumaha Neng Ulis diterima teu aki wong? Ulis mah lain endung. Kahiji bisa dicarakan ku emak. Anu kadua emang endung. Wong, jamah geus ditakdirkeun wong JK jomblo karatan. Ripuh ya Allah. Entah dina film, entah dina dunia nyata. Percintaan aing mah nu endah. Dia curhat ka penonton. Carita aing balen curhat. Iya tas selanya entah sore. Ulis arek berangkat. Bisi katinggalin kapal hiber. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau salaman heula kitu jeung aki wong ieu. Tah salaman. Aing malah ka dia salaman ge. Dia ayo ganggu aing bae deui. Lah, wong, dia mah geus ditakdirkeun wong JK jomblo karatan. Geus tah aing mending kan nu ayang mamai daripada di dieu ngabaturan JK. Ndel aing di mana nya? Dadah JK. Aduh, ya Allah. Kumaha yang geus kieu aing nya? Cirik bae kitu aing ieu di dieu. Cik. Panggil si Utem tadi ya? Kami mah tujuan oncom nak. Sana nanyakeun oncom. Naon? Aing dibere sodako. Heh, atuh aing tadi bare sodako ku dia ge masih boga kene jeung milok asin mah. Mulai sini sin mak. Kayak dibere aing duit mah. Mak, mulai sini sin. Yo, kami dibere yo. Tah. Salasa tanggal 5 Juli 2022 mere sodako Kak Madun 1000. Wah, yang dicatat. Heh, Haji. 1000 perak teh buat ditulis. Tapi lumayan jangan meuli dalan. Geus naon aing? Mau ge menang. 1000 perak meuli ketan. Jaketan kuari mahal. Hei, Irma. Panggil si Utem tuh. Jangan magi-magi si Ute, Mak. Di kamari unggal isuk wae nya tak keluar bae teh mana kita mihara rese. Oh, di nus mamai meureun, Mak. Heh, pokok anjeunna kadinya tadi nama. Geus mending anter aing yuk. Pilihan si Utem. Heh, Kalau sayu. coba hayu ayo tos eta di mana nya. Ih si Utem kemana nya? Ngajambu dong ge satahun. Kaburu mbe endogan. Heh, jadi si mama itu. Mama. Panggil si Utem tuh. Ngajambu ndak metis. Ari kitu mah teh sing saha? Atuh jeung mamai lah. Heh, dia nyiram. Dia di kumaha ku si Utem? Di kumaha? Yang mati nyangka. Saha nu nyiram? Eta dia hayang metis. He anu metis mah lain anu nyiram bae. Aki-aki ge mun hayang metis mah metis. Atuh, kadinya nama si engge pajak aing mah diareun kitu anak aing. Henteu. Jambu naon? Jambu air. Oh, Yang jambuna ge eueuh parentil. kak beneran tadi ya datang dia. Mak, Mak dia. Ini kan gua diisuk kan. Kamari jangan dikeun kotok lah dulu pang mabur ti mah. Kamari di bae dia. Ti kamari kan di kanan garap ieu. ya. Dukun diuk deui. Gini mah. Lajuna mah aing teh jadi metis.